Ti luhur Sosapramut dihandap Saibar Dampal ngaranna kurung. Matak cek ilmu kolot nu kuring-kuringan di jero kurung, lautan lega bisa diteleman, hate deet manusia mah hese dikobet. Asli itu teh kurung kudu wawuh jeung kuringna. Naon atuh nu kuring-kuringan di jero kurung? Korong. Bandungan we ku ibu korong leutik rujit min cinit ngan pika geuleuheun dangdan setekar kebek make up dipake belas on ongkoh nongtot tina irung tatangga sudi ngadeuketan. Naon korong dina ibadah bebengok ria. Dek tahajud unggal peuting, dek duha unggal poe, dek maca Quran nepi ka lakoh, dek sholawatan haben ka masjid lekat, muncul penyakit ria. Allah nolak sapajodogan peribadahan nu sumberna adalah penyakit ria. Mata gera bebaskeun hate tina asa kapuji. Kesal itu. Sedengkeun teh nu boga penyakit ria teh lain batur-batur teuing nu hadir jeung kuring ge osok. Dek tahajud nyieun status Facebook OTW tahajud. Nu paling parah ke ruku nuju ruku henteu gelo si eta. Jawa Barat boga masjid kebanggaan Al Jabar. Meureun urang dege ibu-ibu nepi ka ngadat kasalaki hayang indit ka Al Jabar. Mun ditanya ibu bade naon ka Al Jabar ngiring netepan, si eta ka masjid deukeut ge tara ungah belenyeng ka ditu. Ngomong we atuh dek selfie gitu. Tuh ieu teh bebengok ria nu kitu patut teh. Keuh atuh nya heuh. Tuh sedengkeun hadirin kaum muslimin, Allah nolak sapajodogan ibadah nu sumberna ria. Matak nu kadua nu kuring-kuringan di jero kurung adalah karung. Saha nu jadi karung? Hampuranya ustad teh ieu teh karung. Kades karung, bupati karung, gubernur karung, presiden ge karung. Ai karung wadah runtah. Nu deog nu sengkong, nu bodoh, nu boloho, nu ecreg, nu teu ecreg, nu ijideun, nu rujiteun, nu cuaeun, nu ngewaeun, pribadi urang boga ustad mah cicingna agama oncoran sararea tong pilihan hirup. Tapi meureun Pak Kades dipilih meureun ku rakyat sehingga jadi menang. Tak geus menang teh pan nu nyoblos rakyat kuring, nu teu nyoblos ge rakyat kuring, geus jadi tong pilihan pada itu teu nyoblos 600 teh dicairkeun. Anger dah kabeh ge rakyat bodona, bolohona, ecregna, teu ecregna, benerna, salahna, belaan ku kadesna, bongan kades siap jadi maung. Ai maung teh manusia unggul, mak jeung mata kuring maung. Pan maung teh manusia unggul, manusia nu unggul mah leah hatena, teu gampang dendaman, apik dina bahasa, bisi nganyarikeun rakyatna, dah hakikat hirup mah moal mungkin disebut jelema pinter tanpa aya hirup si bodoh, teu mungkin disebut beunghar tanpa aya hirup si miskin, teu mungkin disebut pejabat lamun eueuhna rakyat. Matak tugas atau oncorkeun lamun urang geus pinter gera oncoran jelema bodoh. Ai kadang-kadang kajadian geus pinter ngaledek nu bodoh, deuk ngaledek mah teu kudu pinter jelema belegu ge bisa. Betul nyata. Tuh. Ya. Nu beunghar jeung nu miskin, nu beunghar teh alusna mah boga tugas. Naon tugasna? Nyaah ka nu miskin, da teu mungkin disebut beunghar tanpa aya hirup si miskin. Bandungan si miskin jasana, aya nu maot pangheulana nyokot pacul, nyieun kuburan. Ayo nu maot nyokot pasaran si miskin, ngaguntingan boe si miskin, nyieun pocong si miskin, nganterkeun si miskin, tahlil 100 poe si miskin tara pernah alfa. Nah da teu nyangu di imah apa? Coba nu beunghar da lain kitu atuh prinsipna. Matak bejakeun ka jelema nu beunghar embung akur jeung nu miskin, kali-kali nu miskin dendam, maot nu bikeun paculna, jug nyieun kuburan sorangan ka ditu. Tuh aya pasaran gubug ku sorangan, tak aya boeh teg-tegan ku sorangan, nyieun pocong ku sorangan, teu bisa leumpang acelok-acelokan sorangan. Keukeuh Pak nu ngaran manusia tetep urang butuh ku batur. Heeh nya. Pejabat butuh ku rakyat, matak nu jaladi pejabat tong olo-olo. Nah, apan cucungik si laing teh dijadikeun teh ku rakyat. Matak lamun geus jadi sing eling atuh ka rakyat euy. Heeh nya. Lain hartina urang kudu hormat ke pejabat, tapi pejabat nu kudu hormat ke rakyat. Nah apan maranehanana jadi teh ku leungeun-leungeun rakyat. Matak geus jadi tong api-api poho ka rakyat, bisi teu dicoblos deui. Sok bisi teu percaya ieu teh tugas ustad oge hampura ulah nyarekan jamaah. Nah ibu teh daek datang ka dieu sumping ka dieu ngupingkeun kuring, mata kuring nu kudu nuhun ka ibu teh nuhun, ibu bapak paranta sumping. Nah jug bubar na urang deuk ngomong jeung temok. Ieu teh jiga heureuy, tapi lamun dikaji ku sim kuring jero nama hakikat. Dabongan Islam boga syariat, hakikat, torekat, makrifat, Quran boga opat,
lapad makna matan maknawi, lapad-lapadna makna artina matan eusina maknawi amal keunana. Urang maca Quran jujur we karek nepi kana lapadna can wabuh jeung eusina. Mata Quran geuleuh ka batur anger. Lekoh maca Quran tapi lekoh ngageunggeureukkeun ka baturna di mana eta Quran. Cicing ya jigana ieu rada dianggap ustad aya nama ieu. Aya tadi mah pan teu dianggap mah nya di ditu aya nu nanya dupi Pak Ustadna cenah tos ka dieu teuing jeung teu apa. Meureun disangkan teh lain urang. Coba lamun kuring diudeng digamis disorban yakin mustami teh narantung wilujeng sumping al mukarrom coba ka urang nagog anjir kuat abeu nu nanya. Nah da teu kaciri heukeun bae. Da kuring kikian teu jujur teu sadar jadi ustad jeung hirup jelema nu alus mah jelema nu teu sadar Pak. Bener Pak, lamun jadi ustad tong sadar jadi ustad. Nah lamun sadar jadi hayang disebut hiji waktu tatangga teu nyebut da geuneuk beungeut eta teh. Coba lamun teu sadar da nyebut ustad nyebut ustad aku mah ibu we. Di luhur aya pejabat ulah sadar jadi pejabat da urang teh sumberna mah ti rakyat. Lamun sadar teuing jadi pejabat jujur Pak, alus dina kampanye goreng dina gawe. Bapak-bapak ibu-ibu coblos abdi lamun abdi jadi gang leucir keur kampanye geus jadi leucir kuleur anjir tah. Mata hirupat tong sadar ingking ibadah haji 70 juta balik ti ditu sadar jadi haji tatangga teu nyebut pan baeut. Hiji waktu tatangga Pak Haji tah maneh mah sadar 10.000. Aya tetangga nu kadua Pak Haji tah 20. Aya nu katilu bersihin haji 200.000 dibayar nu bersihin. Naon ieu bebengok ria. Matak hirup nu ngaran manusia sampurna asalna urang tina kosong teu boga naon-naon, matak ayeuna ge nyicingan alam dunya teh teu gableg naon-naon. Pinter dipinterkeun bisa dibisakeun alus dialuskeun HD ge di HD